Ya budak kamarana ya nya arareuh kieu. Aduh, kieu amat tasib aing tok. Kemari aing dipuakan ku Cikadal. Terus keur peuting. Aing dibohongan, di ngomong kena acara-acara aku diselau. Haranya dibohongan bae aing. Kampret dong anu teh si selau. Hei, karena aon? Ya, karena lamun deh, kesel di kobong. Duh, nih halak apa yuk? Boga sih tak kalah boga. Ih, boga aing, bapak aing boga. Bisa aing yuk. Ayo ge. Haus aing yuk. Oh siap, perfect ya udah makan kelapa beneran. Oh bener. Emang sebenarnya boga tanah kelapa? Iya dong, punya. Lu bapak sih ya? Oh. Bisa gala. Berangkat yo. Berangkat. Ayo. Si mama uke. Ajak pula, dia nanti kurang. Ajak. Mari kan pengen mutus dipuakan. Paling ditipu deh. Kurang yang memiliki kayak saya kurang ya nanti. Mang, kenalan. Ih, ya sih aja kita yang keropen kotok be ya, keresel. Siapa kotok yang Pen di perkosa bareng sih ya. Oh, udah pen doang mah. Ayo. Aus tas ya, aus tas. Haus lah pas kieu meunang panas-panas kieu yuk. Nah, kelapa yuk. Tasik nih boga tangga kelapa bapana. Kuari. Oh. Ih, kita lagi yang ketok ya. Haus kerepenan. Lah kebal. Oh, tok. Sia ulah ka mana nya? Aing dek kelapa heula ya jeung budak. Juga sia ulah ka mana? Keng. Coba sia ulah repe bae dong tunggul. Muak-muak sekalian yang bukuna. Jadi dia yang ada ngepok aing. Atuh coba kadang-kadang puakna ku aing. Yo, dengarkan ku sianya, rasakeun kenikmatana. Ambuan ku irung sia ta. Oh, gara-gara. Puting di kilu mah. Ka mana? Ih, geus hayu be, aing aya acara yo. Acara naon? Geus ngilu be, pokona mah geus. Kadang mah tinggalkeun be. Oh, geus hayu ge. Ge. Ayo. Aing mah bisa dibohongan deui. Pan keur ieu sia ta makan aing kana mata aing datang beurih. Sia deh. Ngajakan aya acara ongko aya ngabelan-ngabelaan tong aji. Geus kita masa lalu. Kan beneran yo. Beneran yo, kami keur haraus. Bener ya, benernya. Benar. Oh, geus hege. Keng dadak. Aing mah hareuh ge dibohongan deui ku saria. Mana anjing? Soalnya pas dia ya tepat dia aing nu ditipu ku sia jeung dipuakan ku sia. Sia aing mah. Goblok. Moal kuring mah. Siapa mang hirupna ngilu-ngilu moal. Aing namun teu ngilu tapi dah haus ya mana teh kan berapa. Tapi bisa dibohongan aing. Oh, opong meureun bisa keur opong rek sih. Ya, Ngomong teh yo. Moal. Ayo. Dak ya serem di tempat sia ngebohongan aing sia bener bae. Ih, pan lewat jalan ke kelapa aing mah. Rada kieu. Terus jauh kanan teh ya tanggal apa di mental. Rakuna kos jalan seremna. Deket, paling lah 3 lengkah 4 meter. Coba geus ayo, serem kieu jalan. Sieunan siapa? Gentak. Sia lah kudu butuh nyali cengal kelapa mah. Ih, berat yo, di mana kita kelapaan di dia ge? Oh yo. Tah diharap tah Di kurang deui. di jauh nanti tadi. Tah, iyo kelapaan ayo. Pan mang ieu di kieuan yo. Bagus lah Bandung maling, kuain gitu tuh. Oh, Sudah taek. Oh. Iya, golok heula ka imah sia deukeut meureun. Oh, yuk anterin lagi. Ayo, sudah di alam nya. Berang ngalanya. Kot golok. Golok heula. Oke. Asin ngalagay. Oh, siun kan. Oh.
Ayo akan siapa yang dibohongan. Ayo seorang nyuput kayak gitu. Aku bagi anu bogana. Angsing kayak gerak. Ada sih, bukan orang nyuput. Kenapa nyuput itu ayo. Berarti jual online namanya. Oh, ih. Ada nyuput itu. Iya budak kebel amat yuk. Dibongkar baik itu kuenya. Ini biasa. Ya, anu bukan saya kadang kita tayo sih tah ayo. Oh, gara-gara ngomong kayak urang kanyawan repe. Ya galak nu. Cancan. Ya galak nu bukan. Oh, sok datang jelema. Oh, serius. Hai. Eta nanti tadi kotrek. Eta kakelapaing. Perasaan aing teu ngeunahnya ya. Dasar mah kelapaingnya Tuhan ya eta. Nong lah. Tuh, anu bogana tuh. Mana? Itu loh, bawa data. Ayo oji. Mana tuh coba referensi si ukenya. Curik dan curik. Ayo sia modar ya. Ya galak. Kita sih nu buah kelapa loh. Oh men, ih nya pelit deh. Pewakeun kun mah. Ayo sia. Kumakeun ya. Galak kasih. Minta ampun beras as ya. Tadi cara urang kanyawan. Dah kedang ge anggeus ieu ku aing budak kemana bak kebalna meuli es batu meureun lah. Teuin lah, keun be. Wes sia. Kenaon sia? Kenal kelapa lah, Mang. Ieu kelapa aing meureun. Ih, tapi cek baturan gawe mah tadi. Kelapa manehna? Ih, ganeng. Iya, kowe ngahaja dikiekeun. Teng ulah anu ngala. Ih, kae mah cek baturan kami ge. Kelapa manehna? Saha baturan bagus sia di dieu sorangan. Itu Mang tadi ka ditulah tuh, Mang. Geus gandeng sia dikadek ping sia. Ih, ayo sekanan modal sia teng. Kanyawan. Asik. Suka dikit. Jos. Kanyawan cetak. Kadek mah ya. Ya mau meureun. Mau sampai beneran kadek. Selamatnya. Kadek. Ayo balik gakeun. Ayo balik. Ih Mang, lain kami baturan kami tau Mang. Lain kumaha, fokus sian di dio. Ih baturan kami Mang, kita mah Mang. Siap apa nama? Aingna kumaha di dio. Tumang baturan kami ya tumang tuh. Mau baturan sia. Bang kawaras ya. Tumang baturan kami ya tumang tuh. Mau baturan sia. Bang kawaras ya. Tumang baturan kami ya tumang tuh. Mau baturan sia. Bang kawaras ya. Atur nuhun kasadayana anu tos ningali film pendek Sunda Kasar cerita santri Konfesi Dayatul Umam. Tong hilap nya. Intina mah jangan lupa like, komen, subrek, subscribe. Om si tabe pokoknya wah. Modar sia di dio ah. Yan yo, peng ulah anu ngala. Tan kurang sieu naon. Tak kuat. Itu mah ampun Mang. Gede. Terus gandeng sedih kadek kuing sia. Iya, bener Mang, kayak beneran. Dia kenal. Salah sih. Fokus.